Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ketemu lagi dengan Trah Sunda Channel. Dalam kesempatan kali ini saya akan membahas sedikit pengetahuan tentang jejak Kerajaan Negara Tengah yang tepatnya ada di Desa Negara Tengah, Kecamatan Cineam, Kabupaten Tasikmalaya. Saya sekarang dengan tim akan mencoba menemui beliau sebagai juru kunci, yaitu yang bernama Bapak Sahya atau bisa dipanggil dengan panggilan akrabnya, yaitu Bah Komprang. Oke, ikuti terus jejak saya. Yuk, check this out. Nah, kami sudah mengetahui keberadaan beliau ada di kampung sini. Kebetulan dia lagi mengerjakan di sawah, lagi persiapan nyangkul gitu. Oke, yuk. Kumaha damang? Alhamdulillah. Nah, bisa diperkenalkan, ini beliau adalah Pak Sahya atau bisa dipanggil akrab dengan sebutan Bah Komprang. Ini adalah juru kunci situs ini. Oke, kita nanya-nanya sebentar tentang terjadinya Kerajaan Nagara Tengah ini. Bah, kumaha tah, Bah? Abi punten gitu naros-naros, perkawis terjadina awal awal mula terjadina Kerajaan Nagara Tengah di dieu teh kumaha? Pertama kerajaan mah memang di lokasinya itu di atas. Oh iya. Ngan sudah berdiri kerajaan malah mah udah nyaman, tiba-tiba diserang ke Mataram. Oh, janten diserang ku Mataram gitu, sehingga runtuh, gitu, runtuh. Terus berdiri lagi. Oh, di itu, di sebelah barat, di lokasi Negara Tengah. Oh, masih di daerah Negara Tengah. Diserang lagi ku Mataram. Oh, jadi dua kali. Dua diserang, kali diserang. Di daerah ieu teh gitu. Pertama berdiri mah tahun 1438 menurut sejarah gitu. Tah lah, perkiraan mah 2 tahunan lah berdirina di lokasi eta. Oh, di lokasi paling tonggoh panginten nya. Perkantoranna di dinya, Bang. Oh. Jadi teh kerajaan atau kadaleman sih? Tadina? Kerajaan tadi nama. Oh. Model anu saterusna jadi kedaleman. Oh, kedaleman. Ngan diteruskeun ku incuna, ku Yogaswara, jadi kabupatian, kabupaten. Janten aya sangkut pautna sareng nami Lapangan Yogaswara Cineam nya gitu. Ah, Eta iya. Asal mulana berarti ti Raden Yogaswara Nah, gitu. Yogaswara. Ari Yogaswara teh putrana? Yang Arya Panji Subrata. Oh, Eyang Arya Panji Subrata. Oh, mohon. Yang Panji Subrata teh jadi gaduh putrana teh nyaeta Adipati Panekan. Mohon. Nah, Paribaya berarti nya. Adipati Panekan teh putrana Imbanagara. Oh. Jadi ada sangkut pautnya sama situs-situs kerajaan yang ada di Ciamis, yaitu tepatnya di Imbanegara, terus di Panaekan juga di daerah Maribaya ya. Terus di daerah Kecamatan Cineam juga. Itu yang di Imbanagara teh punya anak nyaeta Yogaswara. Oh. Adipati Jaya Negara namanya gitu. Nah, berdirina teh di Imbanagara di ditu. Eta kisaran tahun sabaraha, Bah? Iya, berdirina Kerajaan Nagara Tengah teh. Lah, tahun 1700-an lah. 1700. Bubarna mah. Oh, bubarna. Kalau berdirina? Berdirina mah tahun 1438. Oh, 1438. Berarti kisaran udah berapa abad sampai sekarang ya? Sekarang tahun 2022. Ya, 2022 berarti udah kisaran, duh, bodoh ngitungnya eh. Jadi Ya, sekitar 7 abad lah kurang lebih. Di 6, 7. Ciamis teh ngadirikeun we kabupatian, jadi Bupati Ciamis teh Yogaswara. Oh, iya. Nah, Yogaswara teh punya anak dua. Nyaeta Angga Praja jeung Angganaya gitu. Ari Angganaya meneruskeun di Ciamis, ari Angga Praja mah ka dieu ka Negara Tengah deui. Iya. Nyaeta Mahajaksa teh. Oh, Mbah Jaksa yang di makam itu, makamnya itu. Oh, bisa abi tiasa fakta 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 bukti sejarah Kerajaan Negara Tengah aya di dieu teh tiasa teu gitu? Model pemakaman. Mau pemakamanna contohnya gitu. Ah, iya, prasastina bisa. gitu. Oh, bisa. Bisa difoto. Tiasa tiasa ke lokasi teh, Pak? Siap lah. Oh, yuk. Siap. Yuk ikuti terus jejak saya. Oke, yuk lanjut check this out. Nah, jadi kita akan akan mengunjungi makamnya Mbah Jaksa yang pertama itu dari keturunannya, putranya dari Raden Yogaswara. Kita ikuti terus jejaknya dulu. Ini tempatnya masih belum terawat sempurna dan kebetulan si Abah adalah dia yang melestarikan situs budaya di sini, situs kerajaan di sini, dan ini makamnya yang bisa kita lihat. Ini adalah bukti bahwasannya keberadaan Kerajaan Negara Tengah yang berada di Desa Negara Tengah, Kecamatan Cineam, Kabupaten Tasikmalaya itu salah satunya adalah ini adalah makamnya Mbah Jaksa, yaitu putra dari Raden Yogaswara. Tah, Nah, ini buktinya. Oh iya, buktos keberadaannya bah gitu. Janten Mbah Jaksa teh anjeunna ngajabat sebagai naon gitu di Kerajaan Negara Tengah tadina? Atau putra mahkota ti Di bawah Raden Yogaswara. Oh. Kemupatian. Iya. Jadi Putra. Nah, ieu mah jabatan mah lah teu dikenal gitu. Jabatan mah teu dikenal lah. Jadi sebenarnya susah untuk mendeteksi keberadaan kerajaan-kerajaan Sunda itu, bahwasanya kerajaan Sunda itu jarang sekali gitu menemukan prasasti atau bukti bangunan, karena kultur bangunan kerajaan Sunda itu biasanya dari material kayu. Jadi susah untuk deteksinya keberadaannya itu. Yuk lanjut. Mbah Jaksa teh ngaran asli nama Angga Praja. Oh, jadi nami asli nama Angga Praja gitu. Istilah mah Ya. ayeuna. Raina Angganaya anu aya di Ciamis. Oh. Nah, itu guys, jadi ini adalah buktinya. Oke, lanjut ke pemakaman yang selanjutnya. Oke, yuk. Nah, kita sudah sampai di pemakaman yang berikutnya yang tadi si Abah jelasin di video yang barusan. Nah, ini bukti selanjutnya Kerajaan Nagara Tengah pernah berada di sini. Assalamualaikum ya ahli kubur. Nah, baik itu makam saha nu itu tadi teh? Ieu teh Aya tilu makamnya. Dua. Dua. Sekeluarga. Oh. Ieu teh makam Arya Panji Kusuma sareng istrina Dewi Ratna Ayu Gading Pangrungu. Oh. Istrina. Nah, ieu buktosna makamna. Mohon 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 mohon. Raden Arya Panji Kusuma teh. Tiasa dicarioskeun langkung jentre teu bah gitu. Ti awal mula dugi ka runtuhna Kerajaan Negara Tengah teh gitu, tiasa dikasih ulasan teu gitu salit mah. Hari ini ieu mah abi hilap deui nya lah, ukur salangkung lah ningali sejarah nganduka raja kasabaraha ieu teh. Mohon. Gitu. Da Arya Arya Panji Subratama berarti itu teh baona yang suara tuh ayana di Gemor. Oh, di dalam Gemor. Mohon mohon. Dalam Gemor teh eta Arya Panji Subrata. Oh, iya. Nah, keluarganya itu dalam Cempaka. Pernah nguping sih eta teh dalam Gemor teh mung pami nami aslina mah gitu Arya Panji Subrata nami ayeuna gitu. Tah eta. Terangna gitu. Janten kumaha nya? Bisa rada bingung euy. Abi hapunten panginten ka Abah gitu. Abi hoyong terang sejarah di dieu gitu, margi naon gitu. Abi aliun paliun obor gitulah gitu perkawis penerangan Nah, sejarah. pan kieu nya nuju di daleman ku Arya Panji Subrata teh nya penganjur agama Islam teh Kiai Angga Malang anu ayana di Cipancur. Mohon mohon mohon. Nah, putrana teh tilu. Tilu. Kapi Yudin, Kapi Ibrahim aya di Kemanggadung. Tah terakhir Kiai Abdurrahmaniyah sareng Dewi Pertala aya di dieu da anu Eta tokoh Islam di Oh, dieu. nu nyebarkeun agama Islam Tah, di Nagara Kerajaan Tengah. Nagara Tengah teh awal mulana Kiai Kiai Abdurrahman. Nuju masa Arya Panji Subrata mungkin. Nah, eta. Oh, mohon mohon. Jadi awalnya kerajaan ini memeluk agama Hindu atau Buddha? Hindu ya? Pertama nama Hindu. Hindu gitu. Terus di Nya lembat we ieu tokoh agama Islamnya eta Kiai Abdurrahman. Itu kisaran tahun lah terakhir hampir bubar. Berarti dina tahun 1600-an. 1600-an lebih lah. 1600, mohon mohon. Gitu lah. Ieu mah cek menurut awagan gitu nya. Mohon. Da yang jelas mah kedah ningali tina bukuna gitu. Oh, janten aya bukuna ge? Aya di Ciamis di Imba Negara mah. Di museum. Di museum. Oh, mohon. Nan meureunan upami kaya mah sanes waktos gitu abdi hoyong ulah deui ka ditu. Hoyong nyekar ka Eyang Yogaswara, nah makamna di ditu. Di Imba Negara. Imba Negara. Oh, iya. Yogaswara mah. Janten punten bah, ieu tempatnya masih sakieu kaayaan atau kumaha harapan Abah gitu kapayuna ieu ieu kan bukti sejarahnya, bukti selama ayeuna situs sejarah asa langkung sae panginten pami ayeuna diperlakukan secara layak, dibangun, dikumaha gitu. Eta harapan Abah kumaha kapayuna? Ari harapan abdi mah nya sakieu nu ngarawat ieu makam sadayana, makam dina situs lah. Mohon. Hoyong gaduh saung para tawasul ke dieu, margi sok aya pengunjung gitu. Pami aya saung mah kapan anu Raoseun anu kedah ku jaringan, da ayeuna ngabaramal ku kai mah tuh pan rugrug. Mohon, mohon. Hoyong ku bajaringan, mohon. Hoyong ku jaringan gitu, sapertos teu ku pua. Tah nu saterusna margi ari ayeuna mah tos umat Islam sadayana, tah eta di handap teh abdi hoyong gaduh musola. Oh, di palidinya anu Nah, di eta. anggot tempat parkir motornya. Oh, tah Iya, eta mohon. sareng WC na gitu di dinya. Janten enak lah anu ka sawah teh gitu, umpami kurang dina waktu duhur atawa asar masih aya di dieu kan biasa ka Biasa, musola. biasa. Nah, abi harapan teh eta. Oh. Janten abi naros deui gitu, ayeuna peran serta jajaran pemerintah atau dinas terkait eta tos jauh mana gitu ka situs ieu, Bah? Ari pemerintah mah ukur sekadar nyetujui. Oh, mohon. Ngan jalur jalan mah nyaeta anjeunna ge teu tiasaeun gitu. Margi kan aya posna nya, posna di dinas terkait, pami telepat mah dinas pariwisata gitu. Apa atos konsultasi ka ditu atau kumaha gitu? Tah, menurut eta mah Haji Wayat atau cenah gitu nya sareng ti pariwisata teh. Oh. Tapi teh acan aya tumusan ka abi kumaha-kumahana. Oh. Da ari abi mah pasti meureun ngarespon lah ai kana kemajuan umum mah. Mohon. Wah, ieu tina situ soyong dibangun, siap yuk iwang garap gitu. Komo musola eta nu di nomor hijikeun. Mohon. Gitulah. Jadi harapan Abah ke depannya itu situs ini pengen dilestarikan, pengen dirawat selayak-layaknya. Maksud. Terus peran serta dinas-dinas dan jajaran pemerintahan juga ikut serta di kegiatan ini, di situs ini, supaya budaya di sini tidak apa, tidak terlupakan gitu jejak langkahnya, terus awal mula peradaban di sini, kerajaan di sini tuh tidak putus gitu. Jadi kesimpulannya dari jejak kita, video kita itu, Abah mengharapkan ini situs untuk dilestarikan gitu. Peran serta pemerintah dan dinas-dinas terkait sangat diharapkan di sini supaya terjaga kelestariannya dan kita sebagai generasi penerusnya tidak melupakan sejarah. Karena apa? Sejarah dan budaya itu patut dilestarikan. Karena apa? Satu bangsa gitu, bisa diukur harga dirinya itu dengan budayanya. Kalau budayanya udah mulai memudar, maka tunggu kehancuran satu bangsa itu. Oke, sekian video dari kami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bah. Nuhun ya.